Ih, keur naon Kang As? Ah, ieu nyawa motor euy. Kunaon motorna kitu? Mogok terus teh euy. Mogok. Kumaha can? Ih, mah euy nah aja ka dieu. Rek naon? Tos dahar teh euy urang teh nyin, tuh rokok di imah teh. Aya rokok teh euy. Tuh di jero di base camp di sieun Kang Nonong tuh di jero. Oh, aya nono di jero. Ayo, Oh. jero juk. Ye, no. Heuh, Kang. Oh, Kang. Terus lagi dia euy. Can ya. Ada kawan batur rek syuting yang pila wae teh. Oh, lain no euy. Cek khas kita meuli Naon? rokok urang teh cenah. Duit nanti di ini ieu cenah ka kamu eh cenah ge. Oh, minjem. Minjem heula nyebutna teh. Kang Hasan di mana? Tuh ke rumah main motor di tukang. Oh. Ane teh bawa rokoknya. Heeh, cenah ge ke rumah cenah sarua eueuh rokok cenah ge. Tadi teh cenah ge Sabaraha cenah? Wah, cenah ge sabaraha we merena cenah ge tadi teh. Aya ge ya aya 100 ge kurangna ka urang deui lah. Heeh. Ya. Heeh. Ulang meuli rokok lah, heuh. Ya siap siap. Ah, sebenarnya motor teh ini. Kumaha, Kas? Kumaha, Kas? Itu na tuh naon sepul ting naon lah. Ah, udah lah gitu mah. Eh, gomean lah. Bawa ka Tapi ya, bengkel. Isi ocan ka dieu teh. Nya yang yang duit teh cenah. Duit naon? Duit cenah teh buka rokok rek minjem duit cenah. Cari Si duit cenah. jangkar. Buka Tadi mas teh minjem menta duit cenah. Menta rokok pada aya rokok di dieu. Dibere 100 we teh. Lain kumaha cenah. Mana sih? Ya kan itu teh di warung. Goblok ocan teh mah. Ocang. Hoi, si teh kamar di duit malah. Goblok.